Satu, dua, tiga. Ini indahnya event itu ngantri. Ini menuju Gunung Salem. Luar biasa guys. Luar biasa guys. Yo, Kang, lah. Macet, okay. Cikomo lewat. Macet, saudara-saudara. Macet. Mantap. Tadi mau ke sana. Macet, guys. Berada di puncak gunung. Mang Ade kumaha? Cakep. Kumang, jalurna mantap. Anu hese jalurna. Aya. Macet. Musik gala, nggak musik gala. Macet ah. Abah ribu abah. Siap. Nikmatin saja mang. Mantap. Kumaha abah? Nikmatin saja jalur. Ya. Curhat mang ke dina grup WA. Kumaha? Curhat mang ke di grup WA we. Siap. Kita angkat mah nyangu we. Nyangu. Kumaha? Angkat sunatan deui. Gedekeun heula kawan. Lu teu angkat era we ku bangling. Cina kopi belum. Gondrong. Atas ada. Lu penting sate cen kawadahan. Gaskeun we heula curhat mah paneuri cek si Isan oge. Siap. Gaskeun. Kumaha? Kabirit. Kumaha Kang? Mantap. Atuh atuh wawancara heula. Bae di video kumaha kumaha ieu teh teh? Ka cari cingkik ieu teh kumaha? Rungkan macet ah. Kumaha? Ieu raos di dieu atuh. Kumaha ieu kakak ngahulang kumaha? Tipu. Tipu. Ya. Kumaha ieu teteh sareng-sareng kumaha? Ketik jalur euy. Deuh gaskeun tuh, geus gaskeun. Gas. Kedok wae di imah. Mantap.
Bah, kumaha ieu teh, Bah? Mantap. Leuleus. Banyak antri. Antri panjang. Dada dong, guys. Momen anu langka, lamun teu ini teh kaduhung, komo nu ngajaruruh mah motorna. Baturan we ku casting Magicom di bumi. Si ketu. Jadi urang teh geus wajib kitu ya. Antri Thank you.